عليك رضي الله عنك لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم لأن يهدي الله بك رجلا واحدا masihan petunjukna Allah kahiji jalmi ngalangkungan urang da anu masihan hidayahna mah al wah dipake ieu jeung teh ha ha ieu mah golah keun kewan ke ku pahaja di kepakatan ge ah tah teu bae geuning kana bae negeri aja deh ya masihan petunjukna Allah kahiji jalmi ngalangkungan urang maka khairun laka min sumrun na'am eta langkung sae daripada dunya jeung eusina khairun laka min sumrun na'am langkung sae daripada dunya jeung eusina oh eweh haji ade ge oh tinggal itu ieu budak keren bener budak keren ya. Nadi-nadi terdiah wargi-wargi sadayana ayah wargi urang ya nami aslina suntek tempat tanggal lahir di Medan tapi ieu teu aya margaan teu aya siregar teu aya sitompulnya laki-laki warga negara Indonesia agama Buddha ayeuna parantos ngalita di Gonewar Hayu lahirna di Medan namun di final tempat tinggalnya pantas di Tigone Warahayu dina denten ieu anjeunna bade menyatakan masuk agama Islam nyuhunkeun kasaksian ku sadayana mudah-mudahan anjeunna masing janten husnul khatimah amin sasarengan sareng urang sadayana ila mardotillah ila jannatul mahwa a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Al-Fatiha. Billahi minasyaitonir rajim bisa enggak? Minasyaitonir rajim. Bismillah Ar-Rahim. Oke. Ashhadu Allah ilaha Allah ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Sekali lagi Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahimi Ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Sekali lagi ashadu Allah ilaha illallah Wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin ya Allah rabbil alamin.
asyraqanullah wa zaharakanullah wa sabata'amrullah wa nafadahamullah ista'anna billah wa tawakkana ala Allah masya'Allah la hawla wa la quwwata illa billah tahassanna bi khafi'i rabbillah wa bi'adhimi izzillah wa bi quwwati subhanillah dakhalna fi kanfillah wa istajabna bi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa barikna min hawlina wa quwwatina wa ista'anna bi hawlillah wa quwwatih Allahumma asdunna bi nafsina wa dinina wa ahlina wa malina wa waladina bisatrika alladhi satarta bihi nafsuk fala aynu tarak wa la yadun tasilu ilayka ya rabbal alamin wahdubna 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 min alqamil zalimin birahmatika ya qawiyu ya matin Subhanal munafisi an kulli majjun Subhanal mufarriji an kulli mahzun Subhanal man ja'ala khazainahu bainal kafi wal nur Subhanal man idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun Ya mufarriju farrij Ya mufarriju farrij Ya mufarriju farrij Farrij anna humumana wa humumana farajan ajila Birahmatika ya rahmar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha jempol kaki kau. Di atas materai. Muslim apa saya? Wah, oh Muslim. Oh bongkes. Kayak di serat gua aja. Kalau Muslimnya langgeng. Gak bukan. Gak wah ditulis buka itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kau ah. Bumi Islam pak. Nang itu nggak bisa kan? Misi nggak ada kok. Misi. Besok ke pasar baru saya antar beli BHS. Macam-macam. Saya satu. Potong meren. Misi. Misi. Pak Kiai satu. Pak Kiai ya di kasih sih kawan. Alhamdulillah. Udah pak ya ya benar ya alhamdulillah atas nama keluarga besar Darul Ma'arif mengucapkan jazakumullah khairan kepada bapak kepala kantor urusan agama anu anjina memperhatikan bisa di telepon polemik dan gerundung-gerundung dari ya mudah-mudahan sadayana masih janten ya oke okay, sob di senate pak itu pak oh adanya kebangkitan dulu kita oke, warga-warga saudara cek di Wan, di kopi gini-gini